Disagiri dengan Natal, yang tinggal balukarkan objek wisata Kawah Putih ditutup sahalan. Musibah kahuruan lahan di Etal Lawak Game mengeruan omset padagang kadaharan anu beki nyirorot. Samalah mangpuluh-puluh warga di Sabudarenana anu pakai sabanana supir ontang anting anu mengerupa armada nu nganter wisatawan ti lawang asup ka objek Kawah Putih kiwari teu bisa nambangan. Sejumlah warga nuboga warung sarta kios kadaharan di Sabudeureun Lawang Asup objek wisata Kawah Putih kapaksa nutup tempat usahana. Pangnakitu kiwari objek wisata Kawah Putih ditutup saheulaan ku pihak anu ngokolakeun. Prak-prakan nutup eta warung jeung kios teh dilakonan ti saprak poe Salasa isuk-isuk. Samalah tempat keur meuli tiket ge tembong ti iseun. Najan eta warga henteu boga omset salila eta objek wisata ditutup, padagang sarendeg saegel nyayagakeun mangpirang kaolahan ancokeun relawan anu satekah polah mareman seuneu. Semenjak ada kebakaran ini tutup berarti ya, Bu? Iya, baru satu hari sekarang. Ini omset gimana, Bu? Ya turun. Turun atau ya. Gak ada sama sekali? Ya gak ada sama sekali. Terus Bu, para pemilik warung tuh ngapain aja Bu selama ini? Ya bikin inisiatif sendiri gitu buat bantu-bantu yang di atas, masak makanan gitu. Ya masak, sama minuman gitu dianterin ke atas. Sejeroning itu 87 supir ontang-anting anu mangrupa armada keur nganter wisatawan ti lawang asup tepi ka objek wisata Kawah Putih kiwari kapaksa leungiteun pakasaban. Pihakna miharep prak-prakan mareman seuneu sagancang napungkas sangkan supir ontang-anting bisa nambangan deui ka wasasari sarta bisa ngabayuan deui kulawargana. Ya kalau hari-hari biasa bisa satu jalan itu, tapi kalau Sabtu Minggu hampir semua gitu bisa operasi. Kalau sekarang tidak sama sekali. Enggak, ya, tidak sama sekali. Itu ngapain aja, Pak? Karena tidak beroperasi, ngapain aja para sopir? Oh ya, bantu-bantu di atas aja gitu. Bantu-bantu pemadaman tuh. Bantu-bantu apa tuh? Buat makanan gitu ya, ya ke atas. Musibah kahuruan lahan anu karandapan di objek wisata alam Kawah Putih karandapan ti saprak pesenen pasu sore. Kiwari pihak polisi keur memejehna nalungtik ka sang tukang eta musibah kahuruan lahan. Dinarongan mah eta musibah karandapan alatan oknum wisatawan anu miceun kuntung roko anu antukna ngalelentab ka objek anu gampang kaduruk. Rezitia Prasaja, Bandung TV.